gelis emutkeun najan lahirna hidup sungkem Mama ke alam dunia. Mama tuh besok itu nyari hanya anak ke alam dunia. Dia teteh wah ya dan itu teteh selama oke para adik-adik. Nedak tawakuf hapunten anu kasuhun wirehna sim kuring ngadeg di ieu pantempatan sanes bade mamatahan ngojay kamari ampun paralun anu kasuhun ieu mah kaleresan sim kuring dipercanten kanggo ngajejeran dina ieu acara sanduk-sanduk papalaku kanggo para kesepuhan di ieu wewengkon boh bilih engke dina jujutanana kirang sapagodos hapunten lajeng oge mangga ayeuna cuang dikawitan kumaos bismillahirrohmanirrohim upacara adat siraman dikawitan. Anak king jimat awaking bebelahan anu dipika cinta ku ibu sareng ku bapa ayeuna hidup di sarangan kudu janten raka anu gegentos kulawargi hidup anu ti aalit hidup dijajab diais dimiangkeun ku kabingah ayeuna hidup bade dilepaskeun tanggal walerna tinu janten kulawargi pamugi-mugi ku ngalangkungan dina ieu acara siraman pamugi-mugi neng kayak dina mayunan segala hirup rumah tanggina sing aya dina kajembaran dilungsur langsarkeun dina naon anu sapagodoh sareng nepi ka hoyong mangga ayeuna mangga sasarengan mapah gelis di sarengan kuraka aana mangga dipayun neng muntang kana tak-tak aa tua tangan neng nak mangga muntang dua anak neng gelis mangga mapah Ari ayun hambi mangga calik sasarengan dipalih luhur bapak palih dia neng di tengah teteh nama enggak dipalih sisi gelis anak king anu dipika cinta ku sadaya kulawargi ayeuna hidup bade dilepaskeun tina sadaya tanggal waler tinu janten kulawargi aya keneh gegentos anu sakitu mikanya mika asih mika cinta na ka hidup pikawit dinten enjing sanau seueur anu mikanya mika cinta tapi hidup tos ngagaduhan tanggal waler tikawit dinten enjing mah hidup tos ulah hayang deui ngahesekeun sareng ngaabotkeun kanu janten raka kanu janten kulawargi sing jadi kulawargi anu mandiri sing bisa lempang sorangan ulah hayang ngahesekeun deui kanu jadi kulawargi kitu deh kara-kara hidup anu sakitu meka asik meka welas meka nyaahna panginten ku neng ge karaos kacintaanana kumaha salami ieu dina ngatik ngadidik anu sakitu dipikanya dipika welas dipika asih gelis tikawit enjing mah hidup sing bisa lempang sorangan ayeuna mangga teteh oge sasarengan geura doakeun ngadoa sasarengan bismillahirrohmanirrohim lilin sareng aisanana ku teteh mangga dibika bismillahirrohmanirrohim mangga disimpen manawi teteh kapalih dia punten teteh mangga ditiup lilina mohon mangga doaan heula alhamdulillah tah neng ieu raka hidup raka pameget anu ka neng sakitu mikanya salawasna mere pituduh dina jalan kahadean ayeuna mah raka tos teu ngagaduh-gaduh deui kumargi tanggal walerna ti kawit dinten enjing mah cag lungsur kanu janten caroge pamugi-mugi picarogen hidup lalaki sajati lalaki anu tiasa naraskeun ka desreng kanyaah tinu jadi raka anu sakitu mikanya mika welas mika asih anu taya hingga ayeuna gelis mangga hidup calik dipayun mayun kapalih ditu
di dia hidup calikna sinjang anu 7 upami di guar mah sinjang ieu teh ngarupikeun sinjang rajana anu kuraka-raka mah sakitu dipikanya ahna dipupustina sakitu dipika asihna lireunang ge endog bebereumna ka hidup ieu nandeskeun naon ge dipasihkeun ka hidup sanaos hidup ngan saukur diurus kudu jadi lanceuk tapi sakitu ku hidup karaosna katulusanana ayeuna cuang guar geulis mangsa katukang nalika hidup waktos aya salapan sasih lamina waktos harita nuju ibu masih keneh aya anu janten oge bapa anu janten cukang lantaran hidup gubrag ke alam dunia ayeuna nembe neng ngadampal dina lambaran nu kahiji anu ngedung hartos alhamdulillahirabbil alamin neng parantos ngagaduhan niat anu suci nyaeta niat ibadah insyaallah geulis tadi neng ngadampal dina sinjang anu kahiji pamugi-mugi niat anu sakieu mulia nana teh bismillahirrahmanirrahim lillahi ta'ala karena Allah ulah kapetot ku angin ti mana oge margi niat anu sakitu tulusna ngarupikeun sami sareng anu dina papagon agama lajeng lambaran nu kadua geulis ti kawit dinten enjing hirup hidup tos teu nyorangan deui tapi tos aya anu nyarengan nyaeta caroge teh sapamugi-mugi picarogeun hidup teh lalaki sajati anu hiji-hijina lalaki dina pernikahan hidup ti kawit hidup ayeuna dugikeun ka engke di akhir kahirupan hidup amin ya Allah ya rabbal alamin ulah nepikeun kareuntas di tengah jalan oge lembaran anu katilu nandeskeun geulis yen dina niat rumah tangga teh sanes bae kabingah anu ku hidup bakal kapayunan tapi oge kasedih kasusah ngemutkeun dina waetuna nu pengkuh geulis anu eta bakal niatkeun tina naon anu janten hahalang salami hidup mayunan dina rumah tangga lajeng lembaran nu kaopat ngandung hartos yen aya opat madhab anu kau hidup bakal kapayunan dina ngambah segala hirup rumah tangga anu ngalangkungan kidul kulon wetan sareng kaler oge lambaran anu kalima ngandung hartos papagon agama ngalangkungan raka-raka hidup dijejehkeun diatik dibimbing berang jeung peuting pamugi-mugi hidup sing janten murang kali anu tiasanya angan tiasa nyengitan karaka-raka anu sakitu mika welas mika asih mika cintana lajeng lambaran anu kalima ngandung hartos papagon agama nyaeta rukun Islam kade geulis ulah ngaluli-luli salat anu 5 waktu eta anu janten bentengna dina kahirupan hidup lajeng lambaran anu katujuh ngarupikeun tutup waktu kahirupan yen sadayana jalmi nu kelem menendang di alam dunya tangtosna bakal dipungkas ku waktu anu ngalangkungan dinten Senin Salasa Rebo Kemis Jumaah sareng Sabtu beral anak king gerak miang gerak ngambah kahirupan anyar pamugi-mugi hidup sing panjang punjung sing dibarokahkeun dijembarkeun naon anu dipikahoyong ku hidup tiasa sapagodos oge ieu ngalangkungan mugia kenging ridho Allah amin ya Allah ya rabbal alamin ayeuna geulis mangga hidup geramayun kapayunan teteh mangga sate acan hidup sungkem kanu janten teteh anu ngarupikeun gegentosna ti mama geulis emutkeun najan lahirna hidup sungkem kanu janten teteh tapi batin hidup salawasna nyuhunkeun silokana hidup hoyong nyuhunkeun dihapunten kanu janten mama kanu janten ibu anu ayeuna parantos tenang di alam kalanggengan geulis gerak ngemutkeun mama hidup harita waktos hidup babar ke alam dunia mamah teh meuni sakitu nyerina perihna ayeuna hidup tak acan tiasa mulang tarima anu kahoyong mah neng teh hoyong nyuhunkeun dihapunten ka mama tapi Allah maha uninga kana sadaya katangtosan teteh ngalangkungan teteh abi nyuhunkeun dihapunten pamugi-mugi gegentosna mama teteh anu sakitu mikanya ahna ka abdi mugia teteh ulah aya gantar kakaitan
asa nampi sareng ngahapunten tina samudaya kalepatan abdi. Teteh hatur nuhun parantos ngatik ngadidik ngurusanan abdi ti aalit dugi ka ayeuna. Teteh anu sakitu mikanya ahna ka abdi. Hatur nuhun teu aya nu pangnyaah-nyaahna. Ingke eueuh hati teteh sareng aha oge raka-raka anu sanesna. Ti kawit ayeuna teteh abdi ku teteh yong dijajah. Abdi hoyong dilepaskeun tina sagala tanggal baler teteh. Sanaos abdi abot kedah papisah sareng teteh. Abdi bade hirup jeung batur tapi tos katangtosan teteh. Sing sakumnaha wae oge anu bade mungkas mangsa lalagasan. Tos ngagaduhan kawajiban abdi kanggo sungkem sujud kanu janten caroge doakeun teteh pamugi-mugi picargen abdi lalaki sejati, lalaki anu tiasa naraskeun kadeudeuk sareng kanyaah ti teteh. Teteh sakali deui sanaos abdi teu tiasa mulang tarima ka teteh, abdi ngasukur tiasa ngadoa pamugi-mugi sadaya kasayan teteh digentos ku Allah nemang pirang-pirang. Pamugi-mugi teteh sing panjang yuswa, urang tiasa sasarengan dugikeun ka sepuh. Doakeun abdi ku teteh oge sing janten kulawargi oge rumah tanggina anu langgeng sapertos rumah tanggi teteh oge rumah tanggi anu dipikarido ku Allah. Widian abdi bade ngabersihkeun dampal sampean teteh. Hakikatna abdi hoyong nyuhunkeun dihapunten kanu janten ibu abdi ngalangkungan teteh gegentos mamah abdi. Widian abdi kanggo ngabersihkeun dampal sampean sareng oge panuhun abdi teteh ulah aya gantar kakaitan, ulah aya bendu ka abdi tina samudaya kalepatan sareng kakirangan abdi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok mangga gelis aya gerak cengkat. Mangga teteh ngadampal. Sok neng istighfar, mangga ku neng istighfar lajeng diwasu dampal sampean tetehna. Sok sok dikembangan neng ngemutkeun ieu syariatna neng ngabersihkeun dampal sampean teteh. Hakikatna neng hoyong nyuhunkeun dihapunten kanu janten sepuh anu tos aya di alam kalanggengan. Tah ieu teteh anu gegentosna anu janten sepuh anu sakitu mikanya ana bagja gelis. Bagja hidup ngagaduhan raka anu sakitu mika asih mika cintana anu sakitu mika welasna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga dielap gelis mangga lajeng diseungitan terangtos dielap mah mangga. Seungitan ku neng mangga. Mangga neng sungkem karena sampean disun bari teteh usapan teteh tuang rai teteh sakali deui abdi hoyong dihampura ku teteh. Upami aya kecap anu leuwih matih tibatan kecap ampun teteh naon teh kecapeunana teteh ngalangkungan teteh. Abi hoyong kenging panghampura tinu jadi indo. Abi hoyong kenging doa anu pangmustajabna tinu jadi kolot. Tapi ayeuna teteh abi teu tiasa abi ngasa ukur cukang lantaran abi nyuhunkeun dihapunten ka teteh anu janten gegentosna ibu. Sakali deui teteh doakeun abdi jajab abdi ku kabingah cereng cisoca anu sakitu nyaahna kanggo ngemukakeun deui lawang pantes surga anu insyaallah ti kawit enjing teteh abi bade lempang sorangan, abi bade papisah sareng teteh. Doakeun teteh sakali deui pamugi rumah tanggi abdi sing aya dina kabagjaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok neng gelis ena cengkat rangkul tetehna ku neng. Sok teteh bedahkeun cisoca teteh oge neng mangga bilih aya anu teu acan kantos ku teteh sareng ku neng dikedalkeun. Sok ayeuna meungpeung waktos anu sakieu saena insyaallah gelis dedeh teuing gelis rai teteh hampura teteh oge gelis nganukur sakieu bisa mikanyaah ka hidup berahal anaking hidup dijajab ku teteh ku hidup didoakeun
pamugi-mugi hidup sing salawasna kapendak lawang surga pantok kabagjaan. Najan teteh masih keneh lewang, najan teteh masih keneh hariwang, hidup rek hirup jeung batur, tapi tos ngejantenkeun katangtosan. Ayeuna hidup muka lembaran anyar, teteh kedah ngaikhlaskeun. Bral anaking ngan teteh nitip hidup sing jadi murang kali anu soleh, anu tiasa nyaangan ka ibu sareng rama anu tos aya di alam kalanggengan. Geraca angan ku amal hade, ku nikmat anu sakitu saeana anu ku Allah dipasihkeun ka hidup sing janten murang kali anu nyeungitan ngajaga kahormatan anu janten kulawargi anu sakitu mika ulas mika asihna ka hidup. Bral anaking amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok disun nengna ku teteh taarna ditahan heula teteh, ditahan heula. Alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng damisna teteh nu kenca sareng anu katuhu. Alhamdulillahirabbil alamin. Neng mangga ngalih kapali dia ka aa. Sada acan hidup sungkem sepengan heula. Salikna neng mularas supados teu sangkeul. Sok cepeng panangan raka usapan mangga. Sok kubrageun mastaka hidup sungkem kanu janten raka aa. Abi nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kalepatan abdi. Rumaos salmi ya abdi seueur ngarahetan kanu janten raka. Rumaos abdi salami ieu sok sisirikan. Rumaos salami ieu abdi nu ngahesekeun. Aa hatur nuhun parantos ngatik ngadidik ngarawat abdi, ngurusanan abdi ti aalit dugi kadanget ayeuna. Aa sadaya kasayan aa katampi saasta kali. Hapunten abdi teu tiasa mulang tarima. Abi ngasyukur tiasa ngadoa pamugi-mugi sadaya kasayan aa digentos ku Allah anu mangpirang-pirang. Aa si panjang yuswa urang sing tiasa sesarengan dugikeun ka sepuh. Salajengna enjing abi bade nikah, doakeun abdi ku sadaya doa sareng ti kulawargi anu sanesna, anu sakitu mika asih, anu sakitu mika cinta na ka abdi. Doakeun pamugi-mugi rumah tangga abdi sing kalebet kulawargi jembar, anu tiasa nyaangan, anu tiasa janten bentengna, anu tiasa ngajagi harkat sareng martabat kulawargi. Hatur nuhun aa, abi enjing ku aa hoyong dijajab, hoyong diwalian, hoyong ku doa anu pangsae-saena kanggo mukakeun lawang surga abdi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga geulis cengkal. Alhamdulillah mangga neng dirangkul heula aana. Sok aa doakeun tuang rai, bedahkeun cisah ca aa, gerak kendalkeun aa gerak nyarios beli aa anu salami oge neng. Seueur doraka kanu jadi lanceuk. Seueur kasalahan anu panggede-gedena nu teu kantos ku neng sareng ku aa silih lubarkeun. Geulis neng hidup bagja. Sanaos rahmatos aya di alam kalanggengan, tapi ieu raka anu sakitu mika asih mika welasna, anu teu petot-petot ka hidup ngadoakeun siang kalayan wengi. Siang kalawan wengi ka hidup ngajajab ku sadaya doa sareng kasayan oge ku tanggal walerna anu taya hinggana. Bagja geulis sok ayeuna geura bedahkeun nyarios disun taar nengna ku aa. Tahan heula doaan aa, doang rai doaan. Lajeng damisna nu kenca sareng anu katuhu ayeuna taar aa ku neng disun. Taar aa disun heula ku neng. Tahan heula tah aa ieu tuang rai anu sakitu mika ulas mika asihna hoyong dihapunten tos mangga cekap. Ayeuna mangga gerak bersihan dampal sampean aa. Istighfar 3 kali neng. Sanaos nengan saukur ngebersihkeun kana dampal sampean raka. Tapi moal ngirangan kana sadaya keikhlasan neng anu salami ieu niat anu bening manah anu ikhlas neng hoyong nyuhunkeun dihapunten kanu janten rama. Alhamdulillah geulis pencetan heula tah ieu sampean ieu anu dianggo kanggo ngajagi hidup. Sampean ieu anu dianggo kanggo ngarawat hidup, kanggo ngajaga ngatik ngadidik ka hidup. Suhunkeun karidoanana. Hakikatna neng nyuhunkeun karidoan kanu janten rama ku doa sareng kasayan
syariatna neng ngebersihkeun kana dampal sampean raka mangga dielap gelis lajeng saatosna dielap sok aya negara sengitan lajeng neng sungkem kana sampean raka mangga alhamdulillahirabbil alamin sok mangga kapengker neng sungkem kana sampean mangga usapan doaan silih cepeng teh sakali deui abdi nyuhunkeun dihapunten sakali deui nu pangsayana kanggo diri abdi nu pangnyaahna abdi enjing ku hoyong diwalian abdi hoyong dijajab ku sadaya kulawargi anu sakitu mikawelas mika asihna ka abdi hatur nuhun sakali deui anu pangsayana abdi nyuhunkeun dihapunten sareng didoakeun amin ya Allah ya rabbal alamin mangga gelis ayeuna raka-rakana anu sanes mangga sabaraji mangga raka-raka anu sanesna mangga bilih bade ayeuna silih panghapunten mangga dihaturanan neng palih dieu mayun ka palih ditu mohon salik pae di dieu mangga raka-rakana sadayana mangga ka palih dieu ka palih ditu teteh mangga calik we mangga teteh calik ngajejer manawi supados sakalian teteh palih dia palih dinya manawi tiasa tiluan manawi sabararakan mangga calik neng rada kapayun rakaana rada kapayun ayeuna neng cepengan tangan raka ku sadayana ku rakana neng dirangkul neng sungkem kana kanu tengah we neng gubrageun mastaka neng sok gubrageun sok ku sadaya ku teteh dirangkul bari didoaan teteh mangga di ieu we ditempelkeun ya mangga tiasa palih dia teteh abdi ngaturkeun nuhun tina sadaya kasaean anu sakitu mikawelas mika asihna ka abdi tikawit abdi gubrag tikawit mamah sareng apa tos teu aya kagentosna teteh kagentosna anu sakitu mikawelas mika asih hatur nuhun katampi sadaya kasayanana abdi teu tiasa ngawales ku amal anu setimpal pamugi-mugi sadaya kasayan teteh digentos ku Allah digentos ku rezeki nu mang pirang-pirang abdi ngasyukur tiasa ngadoa pamugi-mugi urang sadayana sing janten kulawargi anu ulah nepikeun ka pegat jeung dulur teteh tikawit dinten enjing abdi bade lempang sorangan abdi bade ngumbara dina alam rumah tanggi doakeun jajab abdi ku teteh sareng ku pamugi-mugi picarogen abdi lalaki sajati lalaki anu tiasa neraskeun ka dede jeung ka nyaah tinu jadi indung jeung tinu jadi bapa jajab abdi ku doa jajab abdi ku doa abdi hoyong kapendak lawang pantos surga abdi hoyong sapertos keluarga teteh sareng anu silih pikanya tika pungkur dugikeun ka ayeuna abdi hoyong jantan kulah warga rumah tanggi sakali saumur hirup dina kahirupan mangsa abdi ayeuna aya di alam dunya amin ya Allah ya rabbal alamin tos gelis cengkat sok silih rangkul heula sungkem neng silih rangkul mangga sok sungkem heula neng sok teteh bedahkeun heula cisusa teteh neng oge sami mangga sareng teteh nu istrina dirangkul we teteh sapados salami mangga sok doakeun teteh tuang rayu dedeh teuing gelis rai teteh oge hampura gelis nganukur sakieu dina mikanya ka hidup ngajan teteh lewang hariwang tapi ayeuna geus cunduk kana waktuna hidup kudu lempang sorangan hampura gelis teteh nitip jaga hidup ulah ngadaku atina sagala kalepatan teteh hampura gelis teteh nitip hidup sing jadi anak anu soleh hidup sing jadi anak anu tiasa nyaangan ka kulawargi pamugi-mugi ku niat anu sakitu ikhlasna insyaallah ibu sareng Rama di alam kalanggengan kenging syafaat oge ketenangan di yaumil akhir amin ya Allah ya rabbal alamin
sok mangga gelis mangga enak ka aa sareng aana mangga dir teteh manawi tiasa kapalih pengker heula aa sareng aana mangga dipalih ditu aa dirangkul heula nengna sakedap sok mangga dirangkul heula sakedap ku aa sok dedeh teuing gelis rai aa sakitu mikanya ahna sakitu mika cinta anak ka hidup najan angan saukur lanceuk tapi sing yakin salawasna ka melangkah hariwang kanya moal aya wates wangeuna sok sieun aya dalah hidup di kumaha gelis rai najan leuwang hariwang tapi ayeuna kedah ngalepaskeun kedah ngamiangkeun bral anak king nitip hidup sing jadi anak anu soleh hampura tina sadaya kesalahan anu salami teu bisa ngatik ngadidik anu pangsae-saeuna kanggo kamaslahatan hidup bral anak amin ya Allah ya rabbal alamin mangga cekap mangga tiasa kapalih handap deui mangga nengna tiasa kahandap dijajab ku sadayana mangga mangga neng tiasa cai kapalih ditu jalanna mangga mangga nyandak caina doaan heula caina mangga heula nyandak nengna ngadoa gelis mangga didoaan heula caina lajeng kana mastaka oge kana salirana cepengan mastakana heula mastaka nengna sok bari doaan lajeng dibanjurkeun mangga bismillahirrohmanirrohim gelis ieu cai pangjajab kanggo ngabersihkeun raga hidup jiwa hidup pamugi-mugi hidup sing salawasna aya dina kabagjaan sing salawasna aya dina katenangan ti kawit lahir dugi ka payuna amin ya Allah ya rabbal alamin kana salirana mangga kana sampeana tangana sareng anu sanes kantena cekap manawi nengna dirangkul ku mangga sadugikeun di doaan sok doaan heula tuang rayu ieu ayeuna ngamiangkeun anu pamungkas sateu acan enjing dilepaskeun tina sadaya tanggal waler tina janten raka mangga tiasa calik deui mangga anu sanesna mangga nyandak deui caina doaan heula ieu cai pangjajab tina janten kulawargi nengna ngadoa gali sapertos tangana kieu neng mangga doaan heula insyaallah sababiahna neng diibahkan kuno janten raka hakikatna pamugi-mugi neng sing janten murang kali anu bersih mangga teteh dibasuhkeun sing janten murang kali anu bersih tina sagala hahalang gegeuleuh kekemed tinu janten bang balung anu aya di kulawargi insyaallah gelis raka-raka hidup sadayana ngaestukeun ngajajab ku doa anu pangsae-saena mangga dirangkul teteh nengna dirangkul heula doaan heula ku teteh mangga alhamdulillahirabbil alamin mangga mangga bismillahirrahmanirrahim cai pangbayuning hirup cai pangolokan nu ngarga sukma pamugi-mugi neng Depi sing seueur anu mika ulas sing seueur anu mika asih mangga teteh sing seueur anu mika cinta sing digampilkeun milik rezekina dina mayunan sagala ujian cocobi anu bakal kapayun dina alam rumah tangga amin ya Allah ya rabbal alamin mangga dirangkul nengna cekap mangga alhamdulillahirabbil alamin cekap mamah mangga bade ku teteh heula alhamdulillah gelis hidup ngagaduhan kulawargi anu sakitu mika ulas mika asih mika cintana ieu nandeskeun yen insyaallah gelis sanaos ieu anu janten gegentosna sepuh tapi ku neng karaos raka-raka hidup sakitu mika welas mika asih mika cintana
Bismillahirrohmanirrohim. Mangga teteh. Alhamdulillah. Cekap mana sih jigi mangga teteh dirangkul weh. Cekap sekali ge. Dirangkul sok silih doaan heula. Alhamdulillah gelis. Teteh ngalepaskeun hidup, ngebersihkeun tina sadaya gagah halang gegeleh kekemeud. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga cekap manawi teteh, mangga dilajeng. Alhamdulillah. Mangga badan sanesna. Doaan alhamdulillah gelis. Hari ayun, ayun lambi. Hari sun sungkem heula neng kana tangan sun sungkem. Alhamdulillah atas manis sekapnya. Mangga alhamdulillah hirbil alamin. Doa anu pangsae-saena caiso caraka caiso caka sedih disarengan ku caiso cak kabinga. Insyaallah nandeskeun gelis kanggo ngemiangkeun ngajajak kana panto surga kabagjaan. Teteh atas neng sun kana kan tangan doaan alhamdulillah rabbil alamin. Mangga neng teteh candak rambutna sakedi dipotong heula minangka pamungkas panungtung catur. Mangga candak rambut teh palih payun teh. Mangga candak sakedi. Wios salam barge asal syarat wae. Alhamdulillah hirbil alamin. Cekap. Lajeng iya tos cekap. Ku aya kucurkeun neng wudu gelis punten teteh ieu na. Sok neng wudu. Calik neng wios bari calik neng calik we sok wuduna. Minangka pamungkas bebersih susuci pamugi-mugi ti kawit ayeuna hidup ayeuna janten de murang kali anu kembali suci sapertos hidup nuju susuci cai anu tiis anu nyarengan pamugi-mugi oge dina rumah tanggi hidup ge sing janten rumah tanggi anu sapapait sama manis anu sing tiasa silih tiisan aku rukun sareng sasadaya amin ya Allah ya rabbal alamin. Atos teteh serang aana aya di palih sisi manawi mangga. Teteh serang aanu tadi mangga. Teteh palih dia, sepalih ditu. Tempelkeun raraina kana rarai neng mangga. Tempelkeun tinggal ka kamera cepeng ieu na. Mangga tempelkeun raraina. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah gelis. Alhamdulillah disun nengna ku sareng ku teteh disun. Tahan heula, tahan. Alhamdulillah. Lajeng satu acan dipungkas sok teteh sareng anu sadayana ngajejer heula. Mangga supados atanapi bade di ais heula nengna. Di aisnya mangga di pangku atuh ku sareng. Tah mangga ku anak. Terus tetehna nempel ka neng sapertos ngarangkul teh. Sok tempelkan dirangkul neng dirangkul ku sadayana ku tetehna supados kacandak dina foto anu supados kacandak ulah nutupan kamera. Tah yes alhamdulillah gelis kabingah kanggo sadayana kabingah kanggo neng Depi oge insyaallah gelis iya neng teh ti aali ku teteh sareng ku aa di ais dinangna neng ne lir nangga indok beberemna ayeuna ngais pamungkas tinu jantan raka-raka enjing mah hidup sing bisa lempang sorangan ulah hayang de ngahesekeun kanu jadi kolot oge gegentosna nyaeta raka-raka sadaya atos cekap manawi
Rengse manawi dina acara siraman ayeuna sadayana teteh serna anak ka panggung heula dipoto heula lajeng bade ngawurkeun ieu siram aya artos mangga sadayana tiasa kaluhur heula bade dipoto we heula sakali dipoto heula we sok sadayana kaluhur heula supados aya momen ya momen spesial mangga tiasa amankeun Bapak kapalih dia kewe dicepeng kurak-karakane mah mangga sadayana kaluhur we heula mangga sadayana dipoto heula mangga sok mangga sok Neng Gelis ponakan anak-anak manis anak-anak lucu enggal sadayana diabadikan heula sakedap. Ini adalah momen spesial yang tak pernah tak akan tergantikan sekali seumur hidup. Mangga diparayun anak-anak manis, anak-anak lucu, anak-anak kecil. Upami teu cekap anu ali tios diharandap bari deku cobi manawi. Duduk, Aa, boleh duduk sayang. Duduk ke bawah. Jongkok, jongkok. Nah. Neng jongkok Neng supaya bagus Neng. Alhamdulillah Ibu Bapak sakitu anu kapihatur dina runtuyan acara siraman simkuring pun iis atas nami ti Restu Singgih Wedding Organizer menghaturkan terima kasih atas segala kepercayaan dan kerjasamanya. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilapan. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1, 2, 3 bebas. Oke. Atos berengsek ayeuna mangga teteh nyarana sadaya. Pada dihandap sauna milih kana kamera nyarana. Alhamdulillah